Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi amarna bi taatillah wa bi taati rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha faqad fazal muttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kalayan telepas tina qadha iradah inayah kersa pangersa sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadaya dina kesempatan ieu parantos tiasa deui nyempatkeun diri nyatana dina ngasakeun thalabul ilmi anu ngaripikeun wujud syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala, nyatana tiasa nyempetkeun yuswa urang sadaya, kasehatan urang sadaya, kadamangan urang sadaya anu dibuktoskeun ku tiasa kumpul ngariung dina raga watawa saubil haqqi watawa saubil sabri, silih wasiatan dina jalan kesabaran oge silih wasiatan dina jalan katakwaan. Dina danget ayeuna di bujang enggalna bae rupina neme oge abdi aya kerusuhan dina basa Sunda mah rarusuh bedanya. Rarusuh ti Arjasari ngabojeng ka rorompok langsung ibak netepan di atakwa langsung ka dieu. Anu intina mah urang nyuparkeun masing-masing kewajiban kalebat pamundut di kersana Bapak Dewan sanes Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Kemakmuran Masjid, nyatana kanggo ngisi acara tausiah anu diayakeun tiap malam Jumat anu diisi ku acara ngopi ngobrol perkara Islam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, hadiratna ayahnya dimulai. Sakumaha seratan abdi ngalangkungan chattingan tadi anu bade dikapayungkeun dina kesempatan ieu perihal memahami 3 pilar di dalam ajaran Islam. Anu namina memahami berarti orang kedah faham. Saprotos orang nyebutkeun fahimtum fahimna, mengerti, you understand, yes. Jadi orang dina agama, dina rasan agama Islam ngagaduhan 3 pilar. Anu mana pilar anu 3 eta ngarupikeun penyangga dina suatu bangunan itu namanya pilar. Suatu bangunan disangga dengan sebuah sanggaan yang paling kuat itu adalah namanya pilar. Adapun pilar di dalam agama 3 yang tidak bisa dipisahkan. Jadi masing-masing menyatu, tidak bisa dipisahkan, tidak bisa satu sama lain bisa dipisahkan. Mana yang 3 itu kita kenal dengan arkanuddin, rukun agama atau pilar agama. Yang pertama Islam, 2 iman, 3 ihsan. Islam, iman, ihsan. Jadi tidak bisa dipisahkan, merupakan penyangga dalam suatu bangunan. Yang pertama Islam. Adapun dengan berkembangnya zaman para ulama-ulama besar, ternyata beliau-beliau itu memisahkan, bukan berarti memisahkan tidak bisa dipisahkan, misalkan dalam arti untuk lebih memahami Islam, beliau lebih menekankan kepada hukum. Seperti fikihnya, hukum fikih sagala rupina menekankan. Dina masalah pilar anu kadua iman, beliau dalam masalah ulama itu menekankan di dalam bidang ilmu kalam atau ketauhidan. Yang ketiga ihsan. Ihsan beliau lebih mengedepankan pemikiran tentang tahu banyak tentang sedikit, yaitu tentang masalah tasawuf atau akhlak. Itu mah bukan berarti terpisah, tetap tidak bisa dipisahkan. 3 pondasi itu terpisah itu dalam keilmuannya.
ilmu tadi dinyatakan iman, dinyatakan dengan ketauhidan, Islam dengan hukum-hukum syariat atau hukum Islam seperti ilmu fikih, ihsan adalah tasawuf dalam ilmu akhlak. Hadirin rahimakumullah, yang pertama Islam. Pondasi yang tidak bisa dipisahkan dalam ajaran Islam itu, pilar itu adalah Islam. Al-inqiyadu lil ahkami syar'iyyah. Islam itu adalah turut tumut karena segala hukum syara. Hasilnya dalam logot itu Islam itu semerah, berserah diri, itu namanya Islam. Islam muslim. Kita itu Islam harus dengan muslim. Tidak dikatakan Islam kalau tidak dikatakan muslim kalau kita tidak menganut Islam. Tidak dikatakan kita mukmin kalau kita tidak iman. Tidak dikatakan ihsan kalau tidak dikatakan muhsin kalau tidak ihsan. Ihsan muhsin, Islam muslim, iman mukmin. Ya. Kita beriman berarti orang mukmin. Kita menganut agama Islam berarti orang muslim. Kita berihsan berarti orang muhsin. Jadi menyatu tiga pilar itu Islam, iman dan ihsan. Islam al-inqiyadu lil ahkami syar'iyyah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadisnya kita sudah maklum semua ketika didatangi oleh seorang malaikat Jibril yang berpakaian itu serba putih, karena itu rambut sangat hitam gelam. Itu malaikat Jibril mengajarkan tentang apa itu Islam, apa itu iman, apa itu ihsan yang merupakan pilar. Tapi bila itu bertanya bukan berarti tidak tahu. Seperti kita murid mencoba, itu mah dalam rangka mengajarkan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam apa itu Islam. Orang terkenal Islam itu yang pertama mengucapkan syahadah. Syahadat itu ada syahadat tauhid, ada syahadat rasul. Syahadat tauhid artinya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadat tauhid asyhadu an la ilaha illallah. Kami bersaksi, aku bersaksi, ngaku kaula. Kata orang Sunda kaulanya abdi, ngaku kulisan nekadkeun ku hate kana yen saanya teu aya di pangeran anu wajib diibadahan kalawan sabarna iwal ti Gusti Allah. Itu syahadat tauhid. Yang kedua syahadat rasul, kan namanya juga syahadaten. Syahadaten itu syahadat dua, syahadat tauhid dan syahadat rasul. Ketika ada yang baru pengantin, bapak penghulu suka menyuruh syahadat dulu, pada bukan dukun nikah, tapi untuk menyegarkan kita. Coba syahadat asyhadu alla, jangan gempur cek orang Sunda mah ketika panganten piwarang ngaos syahadat ya asyhaduan asyhadu alla ilaha illallah. Kantos menghadiri ijab qabul di daerah Garut di suatu pesantren, pengennya dengan bahasa Arab. Tetep yang namanya pengantin teh sok gara lempeur namanya abdi tos keng tilu peristiwa tilu desa di Arjasari rada tebih anu di Arjasari deh. Tetep qabil tuh jadi qalbi tuh anggar. Jadi ku gempeur asyhaduan yang pertama itu adalah asyhadu alla. Itu yang pertama yang dinamakan Islam itu syahadaten. Ngaku kulisan nekadkeun ku hate kana yen saanya teh deui pangeran anu wajib diibadahan kalawan sabenerna iwal ti Gusti Allah. Cukup dengan ngaku kulisan, tidak cukup dengan mengaku dengan lisan. Urang bisa wae ngaku kulisan kuring teh Islam, tapi henteu naon namanya teh henteu nekadkeun ku hate eta moal muslim. Ngaku Islam teu nekadkeun dengan hati itu bukan muslim. Ngaku iman tapi teu ditekankeun ku hate, teu diamalkeun ku anggota, itu bukan
belum dikatakan mukmin. Yang pertama Islam. Islam itu terdiri dari syahadaten. Yang kedua sholat. Sholat itu apa? As-sholatu imaduddin. Udah pada apa semua? As-sholatu imaduddin. Paman aqamaha faqad aqamaddin. Wa man tarakaha faqad hadamaddin. As-sholatu, sholat itu adalah imaduddin, tiangnya agama. Wa man aqamaha, barang siapa yang mendirikan sholat berarti mendirikan agama. Tetapi siapa yang meninggalkan sholat berarti meruntuhkan agama. Itu ibarat tiang. Bedakan, ada pondas, ada penyangga. Penyangga itu namanya pilar, ada tiang. Seperti ini ya, syahadat. Syahadat di dalam rukun Islam itu pondasi dalam keislaman. Bisa dipahami rukunnya. Apa yang dinamakan Islam? Yang rukun Islam itu, rukun Islam yang pertama syahadat, seperti yang diajarkan oleh malaikat Jibril kepada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syahadat itu merupakan pondasi dalam keislaman kita. Bangunan pondasi dulu, kan ada pondasi batu-batuan, itu namanya pondasi. Di pondasi orang yang mau masuk Islam yang pertama harus mengucapkan syahadaten, syahadat tauhid dan syahadat rasul. Baru dia melaksanakan ibadah sholat. Sholat diibaratkan tiangnya agama. As-sholatu imaduddin, tiang. Barang siapa yang mendirikan agama berarti melaksanakan sholat, berarti mendirikan agama. Barang siapa yang meninggalkan sholat berarti meruntuhkan, karena tiangnya tidak ada. Yang ketiga zakat. Zakat itu diibaratkan seperti ventilasi. Ventilasi itu fungsinya sebagai ventilasi itu kanggo naon nya? Penyegaran, pembersih. Ventilasi masuk sok aralit, kecil-kecil, ventilasi namanya. Pokoknya orang Sunda kalau diakhiri dengan kata il mesti barangnya kecil kan gitunya. Pentil kecil kan teh, ventilasi, cepil, kutil dan lain sebagainya pokoknya. Dan lain sebagainya, jadi barangnya kecil seperti ventilasi, tapi fungsinya untuk pembersih. Nah, unyil kecil. Jadi sebagai pembersih. Begitu juga zakat juga sebagai pembersih. Kita mempunyai harta benda kita itu sebagian bukan milik semua oleh kita. Hak fakir miskin dibersihkan. Itu adalah namanya zakat. Az-zakatu awsahun nas. Zakat adalah kotorannya manusia, kotoran manusia. Maka untuk dibersihkannya adalah dengan zakat. Kecuali yang tidak berhak menerima zakat itu Rasul. Itu masalah zakat. Yang ketiga dalam rukun Islam itu syahadat, sholat, zakat, puasa, saum. Saum itu merupakan benteng, diibaratkan benteng kan. Benteng dalam keislaman. Nya benteng penguat. Pemain anu menyerang teh ku saum di bentengan orang sadayana. Kamari tos ngalaksanakeun saum. Enak saum ka salapan 10 tos sasi 12 deui enak. Teu karaos sasi salapan, enak sasi 10, 11, 12. Bade akhir dina Zulhijjah urang bade mayun di Muharram nya teu karaos eta. Terus eta nu terakhir haji. Haji mah diibaratkan atap dalam sebuah bangunan. Jadi dalam hal ini yang dinamakan pilar dalam sebagai penyangga dalam agama, yang pertama Islam. Islam juga merupakan syahadat, sholat, zakat, puasa sampai haji. Itu juga diibaratkan yang syahadat merupakan pondasi dalam keislaman, yang kedua sholat, tiang dalam agama, dalam keislaman, yang ketiga zakat adalah merupakan pembersih dari harta benda,
Kan ada mustahik, ada muzaki yang berhak, yang wajib menjakati, dan mustahik yang menerima, yang berhak menerima, yang asnaf. Ismun dimalin mahsusin yusarrafu li asnafis samaniyah. Nyata harta yang dinamakan harta yang ditasarrufkan kepada golongan yang 8. Hadirin rahimakumullah, haji rukun Islam yang kelima itu merupakan atap di dalam keislaman. Alhamdulillah wargi urang sadayana, warga-wargi urang sadayana tos ngalaksanakeun rukun Islam anu kalima. Sakedap deui malian tos nungtut aya nu marulih rupina. Mudah-mudahan sing ngajantekeun haji anu mabrur sareng mabrurah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Cirina anu mabrur sanes haji wae, urang oge dina keislaman, syahadat mabrur, salat mabrur, zakat mabrur, haji mabrur. Kantenan haji resok disabatkeun sing jadi haji mabrur anu mabrurah, anu hartosna langkung ti makbul. Sagadengan ditampi teh jadi seur pisan manfaat anu tos diraih dina hasil eta ibadah, diantawisna ibadah haji. Saupami sataacan salat urang sok maksiat, saatosna salat ditinggalkeun tina kamaksiatan, ditinggalkeun tina kagibahan, ditinggalkeun kana namimah, eta hartosna mabrur. Sapertos haji mabrur. Alhamdulillah saatosna janten ibu hajah, bapak haji mah tos mulih ka tanah suci teh pamit tadi nama sering membicarakan orang lain, tapi setelahnya naik haji, alhamdulillah yang dibicarakan itu yang baik-baik saja. Terus yang baik-baik saja. Cenah abdi mah alhamdulillah saatosna naik haji teh teu pernah nyarioskeun batur deui. Tos sae nama teu cara kapungkur cenah jadi haji. Teh setan jadi haji teh sok kumaha we lah sok gibah. Terus deui mun cenah alhamdulillah abdi ge tos tara nyarioskeun batur cenah mah tos jadi haji mah teu cara haji Asep cenah nyarioskeun batur we cenah. Nah, tapi teh berarti tetep eta nyarioskeun keneh. Nyarioskeun keneh. Jangan gibah. Tah jadi haji mabrur mah eta janten cirina sapertos kitu. Yang kedua, pilar di dalam agama itu adalah iman. Iman artinya percaya. Aman tuh percaya. Setiap percaya menurut bahasa berarti orang iman. Iman tuh iman. Untuk iman mah nyamal aman. Aman tuh tasdikul qalbi tasdikon jajiman bima jaa bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Yang dinamakan iman itu tasdiqul qalbi, membenarkan dengan hati, tasdiqon jajiman dengan membenarkan yang jazim pasti. Kamari ge eta sok gaya bebasna yang pasti cenah pasti aya usum-usum non kieu teh cenah menjarakeun teh bedas cenah. Kamari tah eta mah bahasa-bahasa eta. Pasti bima jaa kepada segala yang didatangkan oleh Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iqrarun bil lisan, mengikrarkan dengan lisan, saya beriman, saya percaya, tapi tidak cukup dengan lisan. Lisan pan lisan mada lidah. Alamun teu diteraskeun kana mana bohong imana. Ari urang mah iman suami jeung istri pi bojawan picarogieun dina lisana mah bener we cenah beribu-ribu pohon beringin hanya satu pohon kelapa, beribu yang kuingin hanya satu yang kucinta. Tapi dina tasdik we dina iqrar hungkul, tapi teu ngabenerkeun kana ati. Jadi kudu iqrarun bil lisan wa tasdiqon bil qalbi, ngabenerkeun ku hate oge teu cukup dengan mengikrarkan dengan lisan dan membenarkan hati kalau tidak dengan diamalkan dengan anggota badan. Itu namanya iman. Penting sekali. Jadi Islam, para ulama menyatakan iman juga ihsan tidak bisa dipisahkan. Adapun dipisahkan itu
untuk lebih memahami tentang keislaman, keimanan, keihsanan. Artinya dipisahkan itu Islam beliau lebih mengategorikan dengan setelah pemikiran beliau menciptakan ilmu fikih. Di dalam Islam ada ilmu fikih, ada hukum Islam. Itu dalam keislaman. Seperti kan zakat ada hukum zakat, munakahat dan segala rupa. Itu Islam. Iman dengan ilmu tauhidnya atau ilmu kalamnya. Ihsan dengan tasawuf. Jadi yang paling penting itu betul-betul kita bisa melaksanakan keimanan. Tasdiqul qalbi tasdiqon jajiman bima ja'a bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Iman. Orang ngobrolkeun iman we jeung ihsan anu kok sakumaha obrolan Islam muslim teh ayeuna ngopi teh. Iman itu terbagi dua kan, ada iman ijmali, ada iman tafsili. Iman secara ijmali artinya iman secara menyeluruh. Kalau secara tafsili secara terperinci, yaitu rukun Islam rukun iman yang 6. Anak-anak TK juga sangat cerdas. Ada berapa rukun iman? 6. Cerdasnya pamiana nuju rada pelu mah da abdi kan teu bentes sebut genep teh gonop cenah rada ieu genep urang kali nu ieu mah are nyebut genep cieun kaluar gonop cenah genep. Rukun iman 6 itu secara terperinci. Iman secara ijmali adalah iman secara menyeluruh, cuma ada 2. Amantu billah wa bima qala Allahu kahiji. Yang kedua amantu bir rasul wa bima qala rasul. Eta secara ijmali mah mung aya 2. Kami mengimankan kepada Allah, kami percaya kepada Allah dan percaya kepada apa yang difirmankan oleh Allah. Ya percaya. Jadi mencakup kasadayana itu mencakup kada semua iman ke Allah serta iman kana sagala anu didhawuhkeun ku Allah. Buktosna dina Al-Qur'an teh surah anu diwahyukeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kalamullah. Cinta kepada Allah berarti sering kita membaca surah ayat Al-Qur'an. Manusia mencintai kepada manusia yang lain, pemuda mencintai kepada pemuda yang lain. Kalau membaca surat dari yang dicintainya pasti akan senang, tidak bosan-bosan. Ieu surat teh terus nama zaman SMS teu dipupus, teu di-delete SMS chattingan teh. Malahan mah ditempel di namina teh darmal status panginten gitu. Kapungkur mah abdi tahun 88 bulan September kaping 13 jam 8.35 akad nikah abdi ngumpal enak ge ekene serat TV bojoan aya kena disimpen gitu di antosan cenah di parahut saket baale aya kitunya cenah pi cinta hayang we hayang di aos we. Apalagi kita cinta kepada Allah harus senantiasa sering membaca surah dari Allah Subhanahu wa taala yaitu Al-Qur'an. Kan amantu billah wa bima qala Allah wa amantu bir rasul, dan iman kepada rasul dan mengimani kepada segala apa yang disabdakan oleh rasul. Itu secara ijmali. Rasul berarti dina hadisna. Aya hadis takrir eta tambah langkung paosnya nyebatkeunana. Hadis dauhan rasul berarti kita iman kepada segala yang difirmankan oleh Allah dan yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul Allah marintahkeun aqimis sholata lidzuluki syamsi ila ghasaqil lail. Adegeun salat anu 5 waktu atawa sebatkeun wa atimul hajja wal umrah atanapi naon bae lah parentah ti Allah oge parentah ti Rasul. Buktosna hadis sareng Al-Qur'an sareng hadis urang percanten naon anu didhawuhkeun ku Allah sareng naon anu didhawuhkeun ku Rasul eta secara ijmali. Hadirin rahimakumullah. Adapun iman secara tafsili itu adalah terperinci. Nya terperinci pan aya 1, 2, 3 terperinci.
hiji amantu billah wa malaikatihi, kan itu terperinci, wa kutubihi wa rusulihi, terus wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallah wa bil yaumil akhir, panetanya nu kagenep iman taeta secara terperinci, mulai dari rukun iman yang pertama sampai rukun iman yang nomor 6. Iman kepada Allah. Apa arti iman kepada Allah? Yaitu menekankan bahwa Allah itu ada dengan asalnya aya atasna wujud, dina eta aya dina tawdih tijan, dina tijan wujud qidam baqo mukhalafatul lil hawadisi. Jadi urang iman ka Allah teh nekankeun kana yen sanyanya Allah teh parantos kasifatan ku sifat anu 20, anu mustahil 20, anu wenang hiji. Eta dina ketauhidan keimanan ka Allah Subhanahu wa taala. Wujud buktasna Allah teh aya teu aya mimitina, kan wujud teh cenah aya wujud. Dina tauhid disebutkeun aya wujud aridi, wujud idopi, wujud hakiki. Ari Allah mah wujudna wujud hakiki, ayana sanes teu aya dulu. Jadi ayana teh sanes teu aya jen langkung ketauhidan mah kedah langkung sensitifnya. Wujud aridi itu wujud yang baru, wujud anu anyar. Ayana teu aya heula, sapertosna ayana alam. Alam teh tadina teu aya, janten aya. Berarti ayana anyar. Al alam hadisun, ari alam teh eta anyar. Naon sababna eta alam anyar? Li annahu mutaghayyir, karena eta alam teh keuna berubah. Setiap anu berubah eta alam. Wa kullu mutaghayyir hadisun, setiap alam eta anyar. Yantijul alam hadisun, setiap salian ti khaliq makhlukna sadayana anyar. Eta mah wujudna wujud aridi, ayana teu aya heula. Aya langit tadina pan teu aya. Hiji wujud hartina aya pangeran, teu aya eta jadi lalawanan. Janten ari Allah mah sanes wujud aridi, ayana teh sanes teu aya heula tapi hakiki. Anu kadua ada wujud idopi, aridi idopi. Ari idopi mah wujudna ayana teh disandarkeun kana perkara anu sanes. Sapertos urang nyebatkeun incu, nan nyebat incu sabab ayana aki. Saha nyebut bapa anak sabab ayana bapa. Naon sababna disebut bapa? Sabab aya anak. Jadi disandarkeun ka ayana perkara anu sanes, eta mah wujud idopi. Wujudna disandarkeun ayana nini kue ayana incu. Ari Allah mah sanes wujud idopi, sanes wujud aridi, tapi wujud hakiki. Kajabi upami nyebatkeun samemeh alam aya teh saheula nu aya? Memeh ayana alam teh saheula? Oh cenah peti pera heula, eta mah benten deui daduana ge alam. Da ari alam mah adina peti pera saneut. Ari peti pera mah lanceukna, jadi memeh alam teh peti pera heula. Eta mah nami jami. Hadirin anu sami-sami miharep ridho Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua secara tafsil itu rukun iman percaya kepada amantu billah wa malaikatihi, para malaikat. Siapa malaikat? Ya makhluk Allah, makhluk ciptaan, tapi ari malaikat mah jisim lemes nuriyah bangsa cahaya didambauna tina cahaya. Tos urang tos nekadkeun hartina urang imankeun ka malaikat, urang ngabenerkeun yen karena sanyana malaikat teh jisim lemes bangsa cahaya, lain lalaki, lain awewe, lain wandu, tara tuang, tara ngarot, tara kulem, tara puyeng, itu namanya malaikat. Lain lalaki, lain awewe, lain wandu, tara tuang, tara ngarot. Wal malakul ladi bila abi wa malaikat itu teu ramaan, teu ibuan. Wal malakul ladi bila abi wa la aqlala surba wala naumalahum. Tara tuang, tara ngarot, tara kulem, ari urang mah sok ngarot, sok ngaleueut. Mungabdi sakerep deui ngaleueutna. Tajalmi eta malaikat. Saberiji ari malaikat
anu wajib diketahui tafsilu asyri minhumu Jibrilu Mikailu Israfilu Ijrailu Munkar nakirun wa raqibun wa kada atidu malikun wa ridwanuh tada supados tereh nya di nadomkeun teh intina mah 10 malaikat wajib sareng tugas-tugasna urang nganyahokeun demi urang menguatkan penjangga pilar dina masalah bangunan atana dina masalah keislaman pilar utama iman Islam sinareng iman itu malaikat mah makhlukna henteu sami sareng manusia isim lemes oge malaikat mah la ya'sunallah apa dina surah At-Tahrim disebutkeun A'udzubillahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah 'alaiha malaikatun giladun syidad la ya'sunallah malaikat mah teu pernah la ya'sunallah teu pernah ngabangkang ma amarahum teu pernah ngabangkang kana sagala anu diparentahkeun ka pirang-pirang malaikat ari orang pan sok ngabangkang ari malaikat mah la yasunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun midamel mengerjakan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah itu namina malaikat Jibril, Mikail, Israfil sampai ka ayeuna malaikat Israfil teh tegen we Ijrail nempel we mayunan piring Ijrail pami piring teh mah saha ieu nu imauteun bulan ayeuna tahun ayeuna Allah marintahkeun ka malaikat Ijrail cabut nyawa si anu nya gampil eta depan parentahna jadi tigin bila Ijrail datang memanggil jasad terbujur di pembaringan eta mah suami istri sok nyaranyi we nyaranyi kita berdua sangat bahagia berdua terus kunyanyi we hiji waktu anu tos pensiun silih usapan nyanyina bila Ijrail bari usapan terawaseun teh bila Ijrail kedah halimpu suarana terus jadi malaikat Ijrail tigin kanggo nyabut nyawa iraha di mana keur kumaha kondisi keur kumaha bae Allah marintahkeun Allah langsung nyabut nyawa seseorang sok sanaos pidauh malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi Muhammad ya Muhammad isma syi'ta hei Muhammad hiduplah kamu semaumu ya Muhammad isma syi'ta hiduplah kamu semaumu dibebaskeun mangga we rek kumaha ge isma syi'ta rek ngaos rek teu ngaos rek maksiat rek taat rek syukur rek kufur rek naon dibebaskeun isma syi'ta tapi ingat fa innaka mayyitun tapi anjeun teh hiji waktu bakal maut iraha maut nya duka iraha da waktu mah mung aya 3 ayeuna kamari enjing waktu mah mung aya 3 ayeuna dinten Kemis kamari dinten Rebo enjing dinten Jumaah ayeuna Kemis njuk kalakonan eta we mayunan jeruk sok tuang ena jeruk nu kalakonan ayeuna tos puguh kalakonan enjing rahasia enjing tacan kalakonan enjing dinten Jumaah bade kumaha urang seknas urang tos ngarencana tapi bila Ijrail datang memanggil terus kamari moal teh sauihan deui jadi waktu mah mung aya 3-3na mangka urang sami-sami manfaatkeun eta waktu supados urang sadayana tiasa memiliki 3 pilar utama penjangga suatu bangunan terutama dalam ajaran Islam iman terus di dalam iman itu ada secara tafsili iman kepada Allah kepada kitab tos pasti urang terang kitab anu wajib dikanyakeun aya 4 arbaatun min kutubin tafsiluha taratu Musa bil huda tanjiluha dina kitab terus dina secara tafsili urang kitab kana kita kana poe akhir sareng kodo sareng kodar eta rupina kanggo mempersingkat dina obrolan ieu Islam iman
Yang terakhir, pilar yang ketiga di dalam memahami tiga pilar itu adalah ihsan. Ihsan. Ari ihsan teh rukun ihsan sabeureuje data aya ihsan mung hiji. Urang kadang-kadang mubalik nyebatkeun urang mudah-mudahan terus ditambihan keimanan, keislaman, keisanana sok kalangkung. Justru ihsan itu merupakan suatu penyempurna dari tiga pilar tersebut. Jadi iman tidak bisa terpisah dengan Islam, Islam tidak terpisah dengan iman, begitu juga ihsan tidak bisa dipisahkan. Ihsan lebih mengedepankan kepada akhlak atau tasawuf. Akhlak atau tasawuf. Kalau dikatakan ihsan itu anta budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Itu lebih menekankan kita beribadah kepada Allah. Anta budallaha, urang ibadah ke Allah teh ka'annaka tarahu, seperti urang ningali ke Allah. Tah eta seperti ningali ke Allah. Urang mampu seperti itu tidak? Itu adalah ihsan. Urang ibadah ke Allah seperti urang ningali ke Allah. Fa ilam takun tarahu fa innahu yaraka. Lamun urang teu bisa ngarasa ningali ka Allah, kudu boga ngarasa ditingali ku Allah. Insyaallah di dalam iman, Islam dan ihsan kita akan sempurna tiga pilar tersebut. Mudah-mudahan orang bisa memiliki Islam dengan muslimnya, iman dengan mukminnya, ihsan dengan muhsin. Ihsan lebih mengedepankan kepada tasawuf dan mengedepankan kepada keikhlasan kita dalam beribadah. Mudah-mudahan iman, Islam dan ihsan kita senantiasa berdoa, Allahumma nawwir qulubana binuril Islam wa nawwir qulubana binuril Islam wa nawwir qulubana binuril ihsan. Allahumma ya Allah, nawwir muga nyaangkeun ka abdi sadaya binuril Islam ku cahaya kaislaman, wa nawwir qulubana sareng Allah muga nyaangkeun kana hate-hate abdi sadaya binuril iman ku cahaya keimanan, wa nawwir qulubana sareng muga nyaangkeun ka abdi sadaya binuril ihsan ku cahaya kaihsanan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang Islam tidak akan jadi muslim kalau tidak ada nur keislaman. Adanya Islam dengan muslim dengan adanya nawwir qulubana binuril Islam. Adanya iman, pilar yang kedua dikatakan mukmin karena kita mendapat cahaya nawwir qulubana binuril iman. Adanya ihsan dengan kata orangnya muhsin, bisa dikatakan muhsin kalau kita ada cahaya keihsanan, nawwir qulubana binuril ihsan. Mudah-mudahan dalam mengakhiri bulan terakhir di dalam tahun Hijriah dan kita menghadapi bulan pertama dengan bulan Muharram, bulan akhir Zulhijjah, Allah menamakan dengan sasi Muharram nya asal hurum kan opat hurum teh akhirna teh disebutkan arbaatul hurum dan juga Muharram juga arbaatul hurum. Mudah-mudahan kita bisa berdoa dengan doa yang barusan, cahaya iman, cahaya Islam dan cahaya ihsan, dan kita bisa mengamalkan doa pada akhir tahun, pada asar dan awal tahun kita berdoa pada maghrib di tahun 1434 34-nya 44 Hijriah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma nawwir qulubana binuril Islam wa nawwir qulubana binuril Islam
Allahumma nawwir qulubana binuril Islam wa nawwir qulubana binuril iman wa nawwir qulubana binuril ihsan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.